lamun cerita tonden sabulan geus kaliwat tiap poe kapalite hate bet asa suka mah karasa beuki guliga duh palang sia buah hate kikim deuan nu lawas teu ditepungan. Guliga hate beuhat asa sareng nyan lamun jadi tonton de ngaguliga karasa basa di tinggulang lengena parinya kelan nubodas yang diusap nyanaon jadi tonton deh
mana
Ku indah
Yeah.
waktu lali geus terindung geus seorang
pamuki ulah rek ngelanali urang Bandung, pamuki ulah rek lagi. Sawios ma, sawios tebi kakota, eta supados ma. Bye.
Tukang.